Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa subscriber YouTube Mang Cecep Gorbacep anu satia satuhu manco di mana wae ayana. Dina dangat ayana urang neraskeun carapon tina majalah Mangle tahun 1858 nomor 18. Carapon anu beris kapidangkeun dina wengi ayana judulna Katumbiri. Ye yasana Bapak Wahyu Wibisana. Sumangga supados teu kolong ting kana waktos wilujeng ngadangukeun. Japati-japati nu katembongna jiga titik-titik bodas ting gorelak dina pulas hawuk, beuki lila beuki leutik, beuki jauh rilang layangan leupas ka bawa angin. Di soko langit belah wetan ngelemeng katumbiri melengkung ngagondewa mun dipapantes deui bet jiga umbul-umbul dua patepung pucuk jeung pucuk. Ah, langit teh pinuhku dongengan ceuk hate. Kuring ingat kana kasucian kuring pribadi mangsa budak nu ayeuna geus leungit. Kuring ingat pisan kana wates waktu ti iraha kuring boga dosa, nyaeta dosa munggaran nu dijieun ku kuring, sarta kuring bisa mastikeun yen samemehna kuring aya dina kasucian nu sajati. Hanjakal ieu kasucian teh teulana ayana, lir langit nu tadi pulas paul ayeuna geus ganti warna. Sakedeung deui rek hujan, sakedeung deui peuting rek datang ceuk hate. Ingat keneh harita kuring teh keur ngudag-gudag lang layangan leupas mapai-mapai galengan nyorang sampalan jeung sawah rempak jami, tapi lang layangan beuki jauh beuki mumbul kawas aya nu mulut ti langit. Tapi kuring teu beak pangharepan terus disusul jeung dina hate. Kuring teh asa jadi munding laya nu neangan lalayang sasaka domas ka jabaning langit. Boga perasaan kieu beuki nya kuring usaha sangkan eta lang layangan teh kapimilih ku kuring kamana wae ragragna. Sanajan nepi ka Gunung Marjan iraha wae turuna, sanajan nepi ka Burit kuring moal wakamulang ngundang layangan can beunang. Dongeng munding laya kuring nyaho ti indung didongengkeun ari kuring rek sare reup sare ka bawah ngimpi. Nyah hudang kuring ngahulang jeung nanya kana hate sorangan. Nah kuring teh lain munding laya atuh, lain putra pajajaran nu sakti bisa ngapung ngalanglang. Ieu pertanyaan teh datang deui basa kuring keur ngudag-gudag lang layangan harita. Lamun nya kuring teh jadi tang tugeus katewak. Teu kudu mapai-mapai galang, teu kudu ngambah sampalan lega, teu kudu capek-capek kuring lumpat. Tapi basa kuring inget yen munding laya ge teu babarieun kitu. Newak lalayang sasaka domas kuring asa kaupahan, asa boga batur nu saka susah. Bari lumpat diteuteup silang layangan teh dituturkeun ku panon kamana leok sirorotna, kamana mumbul mayungna. Sajeroning kitu kuring boga ingetan lamun harita leungeun kuring bisa manjangan terus manjangan, nataran terus nataran, jeung sanggeus tungtung jajangkung kuring geus meh antel kana eta lang layangan. Moal antap warah deui rek ditewak. Lang layangan beunang kuring balik mawa kaunggulan bejakeunun ka indung kuring di imah. Nyoba-nyoba leungeun teh diacungkeun mimitina nu katuhu tuluy nu kenca, nu katuhu deui. Sugan jeung sugan eta lamunan teh kawenehan, tapi leungeun kuring teu manjangan wae tetep sabiasa. Kalah kamawa kagok kana lumpat, kalah kacangkeul jeung nyeri walikat. Ingat deui kana dongeng yen baheula cenah aya hiji jelema sakti nu bisa ngagayuh angin. Hayang kuring boga ajian kitu. Angin nu harita nebak ka kulon rek dibalikeun sina kawetan, si lang layangan tangtu malik deui. Meureun kuring teh teu kudu terus-terusan nyusul. Da lang layangan rek nyamperkeun sorangan. Lang layangan beunang kuring balik bari bungah jeung mawa picaritaeun keur indung kuring yen dongeng indung kuring teh bener-bener geus kaalaman ku kuring pribadi. Yen kuring jelema sakti nu teu pantes deui dikukuprak di titah mandi.
kuring ngarandeg heula bari ngararasakeun baalna angin sugan jeung sugan eta lamunan teh tina kanan sugan angin jadi malih kawetan. Tapi ting kelepetna daun jambe nuduhkeun yen angin nebak keneh ka kulon. Ret deui kana langlayangan beki jauh kulantaran kitu gancang kuring lumpat deui ngudag deui. Aya deui nu sok kacaritakeun dina dongeng teh nyaeta jelema nu bisaeun ngamat. Basa indung kuring ngadongengkeun kumaha prak-prakanana ngemat dipetakeun sagala disodorkeun leungeun teh nu katuhu jeung dampal leungeunna sinanyang hareup kanu rek dikemat sarta tuluy diparancahan. Kemat aing sekemat leget nya leget sitereup anu jauh jadi deket bau sing euntep dina ramo aing anu seukeut tep sia sing euntep ku indung kuring eta parancahan teh dihariringkeun sanggeus kitu kepoh niup 3 kali cenah mah upama dikabul tangtu nu dikemat teh bakal datangan sorangan. Ingat kana ieu dongeng kuring ngarandeg deui sor leungeun kuring nu katuhu teh disodorkeun ka hareup sarta dampal leungeunna disanghareupeun ka lebah langlayangan teh. Parancahanana dilisankeun kepoh niup 3 kali di dagohan sugan jeung sugan nang layangan teh nyamperkeun tapi katembongna teh bat kalah ka beuki jauh. Kulantaran kitu gancang kuring lumpat deui ngudag deui. Jol deui kana pikiran teh kalangkang hiji jelema nu ngaranna Umar Maya kuring wawuh ka manehna dina hiji lalakon sandiwara. Harita manehna make jubah bodas disorban jeung nyorendangkeun kantong butut ari lempang teu eureun-eureun dikabihkeun ku sararea. Hong ila hong he hong ila hong he sarta lempangna beda tinu sejen gagaleongan kawas hayam ku cekak leungeunna nu kenca digandong jeung nu katuhu diantelkeun kana angeunna beri terus-terusan milangan siki-siki tasbih digaronjak ku panayagan ku sisindiran Umar Maya ledu mandi. Kungsi kuring aya maksud rek maok endongna ari jalana mah gampang rek api-api ulin we ka panggung. Sugan we endongna nembrak upama geus kapanggih rek gancang diasupkeun ku kuring kana jero baju tuluy dibawa lumpat. Lamun kuring boga eta endong tangtu kuring jadi sakti bisa ngapung jeung bisa menta naon wae kasih endong kaasup kadaharan nu ngareunah. Lamun kuring bisa ngapung kawasna kuring teh teu kudu capek-capek ngungudag layangan kawas ayeuna. Atawa sanajan teu ngapung ge kuring rek menta bola sing panjang kasang endong jeung eta bola teh tungtungna sina nyusul tungtung bola langlayangan teh tuluy sina nyangreud sanggeus kitu kuring teh bari mulut we babari. Hanjakal kuring teu boga endong kawas Umar Maya kulantaran kitu kapaksa kuring kudu lumpat deui ngudag deui langlayangan jauh keneh. Tapi celak-celakna katembong juga nu ngagupayan karasa kahayang kuring beki gede rek disusul sanajan nepi kaburit. Jeung ku kabeneran eueuh babaturan deui harita teh tadi kungsi aya duaan nu marengan teh tapi kaburu carapeun manten. Harita kuring tinggal sorangan di tengah sawah rempak jami jauh ka ditu ka dieu. Langit beki mendung, gurat malang di gunung beki lila beki handap. Celak-celak langlayangan bodas dina latar hawuk eces pisan kawas cicika hiber ti peuting. Sabenerna harita kuring teh era ku babaturan dumeh tadi geus janji yen kuring sanggup menangkeun eta langlayangan kulantaran kitu sanajan aya gerentes hate hayang balik deui tapi teu kaduga dikamanakeun beungeut kuring upama pagawean kuring teu hasil. Jeung kumaha lamun leungit gelar kahormatan kuring ti maranehna nu nyebutkeun yen kuring teh kidang Cibogor lumeh kuring geus kamasyhur tarik lumpat. Kuring ingat deui kana salah sahiji dongeng ti indung nu nyaritakeun zaman baheula aya satria sakti tapi dina hiji waktu manehna eleh perangna. Eta satria suka keneh paeh jadi babatang tibatan balik ka nagarana bari mawa kawirang.
Kitu deui kuring hiji satria ti lembur kuring kepercayaan babaturan sakabeh moal nyaeleh kulang layangan nu dijieuna ngan ukur tina awi jeung kertas dibolaan. Kacida wirangna kulantaran kitu kuring suka moal mulang ngundang layangan can beunang. Indung kuring upama geus ngadongeng salawasna mamatahan ka kuring yen kuring kudu daek nurutan atawa niru sifat-sifat nu boga lalakon nu biasana hade kalakuanana jeung tangtu unggulna. Kitu deui dina hal ieu kuring boga kayakinan yen ieu usaha teh bener-bener hade jeung kudu hasil sanajan jalana kacida tarahalna. Kulantaran kitu kuring lumpat beki tarik beki jauh ti lembur tapi beki deket kana lang layangan. Keur kitu datang di pikiran nu tadi teh ingat kana dongeng yen satria ge aya kalana eleh tara meunang salawasna Arjuna upamana atawa Damar Wulan. Kuring ingat kana lalakon Damar Wulan nu kungsi kapiuhan dumeh digadaku besi kuning menak jingga. Harita Damar Wulan tuluy menta tulung ka hiji putri nu ngaranna Kacida alusna jeung bangun Kacida geulisna Anjasmara. Basa indung kuring ngalisankeun Anjasmara kuring nyelang nanya, "Geulis ma?" Tuluy ku indung kuring ditataan kaayaan awak Anjasmara katutrupana. "Geulis cenah, geulis pisan. Awakna lenjang, kulitna hejo carulang, beungeutna ngadaun seureuk, buukna galing muntang, irungna kuwung-kuwungan, tarangna teja mentrangan, halisna ngajeler paeh, panonna bentang sakembaran, leungeunna ngagondewa jeung tak-takna taraju emas." Ieu gambaran awakna jeung rupa putri teh kuring mah geus apal deui lantaran saban indung kuring ngagambarkeun kageulisan hiji putri. Tangtu kituna Dewi Sinta kitu, Diah Pitaloka kitu, Supraba kitu, Anjasmara ge kitu. Tapi anehna dina ciptaan kuring eta putri-putri teh teu sarua rupana Dewi Sinta, teu sarupa jeung Diah Pitaloka, teu sarupa jeung Supraba. Kitu deui jeung Anjasmara. Nu sarua di putri-putri nu jadi nyaeta geulisna kabeh geulis tapi geulisna beda-beda. Didongengkeun oge ku indung kuring yen Anjasmara teh bisaeun ngigal basa Damar Wulan menta tulung ka Anjasmara nitah mangmeulikeun besi kuning menak jingga. Anjasmara ngigal api-api bogoh ka menak jingga tuluy diolo besi kuningna jeung akhirna dipaling. Ieu dongeng teh meh sarua jeung basa Supraba widadari ti sawarga teh ngolo buta niwata kawaca sangkan ngabejakeun dina naon ayana kasaktena. Akhirna niwata kawaca balaka dina lak-lakan cenah. Sanggeus kitu dah geus beunang rasiahna Supraba minggat ngapung rek nepungan Arjuna. Kuring nepi kana kasimpulan yen sagagah-gagahna satria dina hiji waktu bakal mika butuh panulung putri. Jeung kumaha lamun kuring harita papanggih jeung hiji putri Supraba atawa Anjasmara? Kacida bungahna kuring rek menta tulung ka manehna sina nalungtik di mana kasaktena Dewa Angin. Kuring hayang nalukeun Dewa Angin jeung rupana manehna geus taluk. Rek sina malikeun angin ulah sina nebak ka kulon tapi sina kawetan ambeh lang layangan mulang deui. Ngarandag heula sakedeung sugan jeung sugan eta lalamunan teh kawenehan tuluy luwak lieu ka sakuriling bungking tapi putri nu didaguan teh teu nembongan wae ceuk hate. Naha atuh kuring teh lain Arjuna atawa Damar Wulan. Naha atuh kuring teh ngan endang urang Cibogor. Nah atuh ma ngalahirkeun kuring teh lain sina jadi Damar Wulan. Ngarah kuring bisa wawuh ka Anjasmara nu bisa nulungan kuring. Nah kulantaran putri nu digedagoan teh teu nembongan wae berebet kuring lumpat di ngudaglang layangan deui. Ayeuna mah lumpat teh mapai-mapai sisi walungan Cidadap cepet ngulon basa nyelang ngalieu heula kawetan. Kuring tuluy ngarandag dumeh ka tembong aya katumbire. Kacida tetelana berem koneng Paul hejo nutu galebah lempengan walungan Cidadap pisan. Wah kabeneran cek hate milik ye lain upama aya katumbire teh sok aya widadari ti sawarga ngadon marandi di leuwi.
Ret deui ka kulon langlayangan katembong keneh. Ret kawetan suku katumbiri belah kaler jiga nunuduhkeun kalawan tandes yen dilebah dinya bener-bener nya widadari-widadari keur marande. Kuring sabil murulang layangan terus atawa balik deui neangan leuwih nu diparake marande ku para widadari. Kuring kudu gancang boga kaputusan. Keur kitu kuring inget yen widadari-widadari mah bariseun ngapung saha nu nyaho engke widadari bakal nulungan ka kuring mang newakeun langlayangan. Atawa sampingna dipaok kawas dina dongeng indung kuring teh kitu. Nya mending ge cara dina dongeng ambeh kuring boga pamajikan ka widadari. Duh, tada teuing genjleungna ieu dunya upamanya kajadian kitu. Jeung tangtu lain di dunya wungkul nu guyur teh tapi di sawarga ge tangtu bakal kitu lantaran kalengitan widadari saurang. Tapi di kuring aya rasa karunya upama nepi ka kitu teh turug-turug apan kuring teh leutik keneh moalnya kudu kawin onaman. Era temen ku babaturan lantaran tangtu maranehna teh bakal ngagaronjak kuring ku sisindiran nu pikacuaeun. Aten-aten awit tali moal kuring moal sampingna tapi rek disumputkeun we wungkul. Upama widadari nu diheureyan teh kokotetengan neangan sampingna kuring rek ngagorowok di tonggoh. Ieu samping mah tapi moal waka dibikeun. Upama anjeun teu daek nulungan kuring manehna tangtu nanya heug ku kuring ditulungan asal samping kadiekeun deui naon kasusah anjeun teh. Kuring rek ngajawab kieu. Kuring teh keur ngarucu langlayangan tapi nepi ka ayeuna can beunang cik jig bang newakeun bawa ka kuring. Tangtu eta widadari nu dicokot sampingna teh bakal minta tulung ka babaturanana jeung tangtu babaturanana bakal nulungan. Nya eta mang newakeun langlayangan teh bikeuneun ka kuring. Putusanana kuring balik deui lumpat kawetan mapai-mapai sisi-sisi Cidadap rek neangan leuwih tempat widadari marandi. Basa Cidadap mengkol ngaler reg kuring eureun angen ngadak-ngadak jadi deg-degan tuur nyorocot jeung bulu punduk ting sariak. Dumeh kuring bener-bener nenjo widadari-widadari keur marandi. Tujuhan deui sarua saperti dina dongeng indung kuring teh maranehna aya nu keur silih simbeuh jeung pada baturna aya oge nu keur icikibung jeung lalangiran. Buukna paranjang kulitna karoneng jeung susuna geus galede deui dua-dua saurangna. Di sisi belah dieu ngagarunduk papakeanana. Molotot teu puguh sawatara jongjongan mah bingung kumahanya pilampaheun. Jadikeun pamaksudan kuring tadi teh kitu atawa entong? Jadikeun entong, jalankeun entong, jalankeun entong. Upama teu dijadikeun, apan milik teh ieu teh. Iraha deui kuring kawenehan manggihan widadari keur marandi cara ayeuna. Jeung deui upama pamaksudan tadi teh dijalankeun kuring bakal menang langlayangan teh kuring moal era ku babaturan moal disebut Kidang Cibogor kapacindang. Putusanana jadikeun tuluy kuring ngorondang ngadeukeutan pakaian widadari ati-ati pisan dasieun kanyahoan kuno boga kabeneran beh dia teh balaku paku cariang jeung jarong. Ku kuring disuai-suaikeun bari ngorondang beki deket sanggeus deket pisan bari ngadeg-deg leungeun kuring ngarongkong samping widadari. Beunang menurutkeun kahayang hate mah meuni hayang surak harita teh bakat ku bunga tapi ditahan lantaran bisi gareuwah kanu keur marandi. Tuluy kuring ngorondang deui rek nyerangkeun ti kaanggangan kuring nyumput tukangen gerembal-gerembal saliara hate ratu deui ngadagoan kumaha akhirna engke sajeroning kitu kuring terus ngapalkeun omongan kuring engke ka widadari. Ieu samping mah moal dibikeun mun anjeun teu nulungan kuring pangnewakeun langlayangan heula atuh. Kacidak kaselna ngadagoan maranehna haranjat teh keur kitu anak rosak teh digigireun kuring ngagebeg meh we kuring ngagoak. Tapi kaburu ingat yan harita teh kuring keur nyumput kadal kawasna mah. Teu lila ti harita kadenge aya nu ngaguruh di girang beki lila beki rosa barang dilieuk. Ya Allah,
Ulu caah mani kawas hulu naga nu ngaleor bari hos-hosan neangan hakaneun. Widadari jarong Jon keneh marandi teka dengeun kawas nama jeung apan leuwih eta teh aya dina pengkolan walungan dadak kalera saeutik. Jadi moal kanyahoan mun aya caah teh kuring sabil bejaan entong. Upama di bejaan keur naon atuh kuring kasal-kasal nyumput ti tadi. Atuh kanyahoan manten ku maranehna nepi ka matak batal kana pamaksudan. Kuring ingat kana papatah emak, yen upama keur digawe ulah loba omong bisi salah, ieu oge apan kuring teh keur nganggeuskeun pagawean. Keur kitu nu saurang ujug-ujug gogorowokan ngabejaan babaturanana. Caah, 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 caah. Gancang widadari teh ngadarongkang heula papakeanana tuluy haranjat beri narutupan awakna ku sampingna masing-masing. Nu saurang teu buru-buru hanjat lantaran papakeanana eueuh ulak ilik neangan ka sisi walungan jeung keur kitu ulu caah kaburu datang manten. Babaturanana ting karociak tulung-tulungan jeung nu palid ka tembong leungeunna roroesan neangan pamuntangan. Kuring teu wani kaluar tina panyumputan lantaran kuring rumasa salah rumasa dosa sieun dinaha-naha. Japati-japati nu ka tembongna jiga titik-titik bodas dina pulas hawuk ting carelak. Beuki lila beuki leutik beuki jauh rilang layangan nu diudag-udag ku kuring baheula sababaraha welas taun ka tukang. Di soko langit belah wetan melangkung katumbiri tetela pisan beureum koneng hejo paul nu ceuk dongeng mah taraje widadari nu rek tarurun ka leuwih ngadon marandi. Kuring ingat kana dosa munggaran nu mimiti dijieun ku kuring baheula nepi ka ayeuna taya nu nyangka yen palidna hiji widadari taya lian ku sabab kalakuan kuring nu geus wani nyumputkeun sampingna basa manehna keur mandi di leuwih Cidadap. Jeung nepi ka ayeuna kacipta keneh roroesanana leungeun widadari palid neangan pamuntangan hayangeun hirup. Kadenge keneh ting koceak babaturanana kacipta keneh sagalana. Katumbiri baheula rupa jeung wangunanana sarua jeung katumbiri ayeuna melangkung ngagondewa atawa ceuk kuring mah jiga aksara D nangkub. Jeung aksara eta teh taya lian gambar sora mimiti tina kecap dosa. Langit harita ngabejaan ka kuring yen kuring teh geus teu suci deui tetep rek cada saumur-umur sanajan hiji jelema di ieu dunya iwal diri kuring pribadi taya nu nyahoeun kana rasiah kuring. Kuring tara ngobrolkeun rasiah katunaan atawa kagorengan sorangan kanu sejen lantaran kuring turunan budak nu embung eleh embung hina dina pandangan balarea. Nu wajib diobrolkeun ka batur nyaeta jasa-jasa jeung kahadean-kahadean sorangan. Mun eueuh kapaksa kuring kudu ngabohong ambe kuring tetep mulia jeung luhur dina anggapan maranehna. Tamat cenah ieu pamirsa. Bandung 8 Desember 1858. Sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.